Ya ini takarane. Tuh. Ya oke ta. Ya rane. Tuh. Urang pamengpeuk mah urang laut moal kelaparan. Endek nyobaan makan. Ya, makan langsung. Pegang budene. Iya makan ah. Mantap. Makan langsung. Makan langsung. Jemput laut. Rane. Mantap. Sok neng. Gak apa-apa kita. Mak. Enak. Enak. Eh, enak ya? Asin. Ya, asin. Ya, kan cair na cair laut. Kudu nate pakai sangu, sangu terus sambal. Mantap kok nama. Ayo nama rane, nareng kis jarang, sabab orang dia oge di arala, ayo nama. Bare tomo loba unu ngala. Ayeuna nyobaan ka tengah ka deukeut ombak. Zaman keletik kuring gede di dia diletik nampikan kapal muda mojai ngalah lauk ngalah agar ngarah rane di dia rane jeng agar teh nyata rumput laut rane dua lagi bisa didahar langsung.
baretoma di dieu teh loba mata lembu. Kala mata lembu teh dina karang nyeralap. Bisa nuliskan apa kumaha mata lembu teh gambaran yeun kieu mata lembu teh. Mata lembu biasa dina karang loba, tapi kusabab ayeuna mah mata lembu teh loba anu ngajual. Ayeuna mah mata lembu teh loba anu butuh. Anu piknik biasanya sok panasaran harayang mata lembu, jadi mata lembu teh berharga di Arala jeung harga nagi lumayan. Jadi geus rada kurang ayeuna mah mata lembu ge. Bareto mah loba di dieu teh. Nah, paling resep lamun geus ngalah Nuki aja. Di jalan ada cai di pencetan. Tuh. Es. Teh. Teh. Teting naon ti keur leutik ge. Teu apal ngaranana. Teh, tepi resep pencetan. Ya ager. Ager laut. Kayak juga rane ya. Tah, ini kayak anu disebut kayak ya teh rane rumput laut. Lamun orang dia mah cukup daharnya jeung nu kieu wungkul. Anu kieu sangu aya cetrokna ngaran teh cengek langsung jadi. Dia bisa langsung didahar. Jika ager sarua ager ge bisa langsung didahar. Rane oge sarua bisa langsung didahar. Enak pisan. Kangen. Tuh. Tapi kudu dibersihan heula. Isi nyampur jeung jukut nu lain. Jadi jelema anu imahna deukeut laut mah teu lamun dina sangsara-sangsarana oge insyaallah moal nepikeun ka kalaparan. Sabab urang laut mah asal daek kaluar ti imah, asal daek ka laut ti basisir nawai oge geus loba dahareun. Saya blok lah ya kamarana rada ya. Di basisir nawai oge loba dahareun. Kayaning Kayaning tangkal selong, tangkal malah sok aya tangkal jambu, jambu batu, tangkal kelapa merenang, tapi kelapa mah jarang sih udah sok anu bogana. Tangkal cermot, cermot itu bubuhan anu jiga markisa atau jiga konyal, tapi boga nah orang itu boga cangkang jika selap jika non jika ramang, lamun baheula mah jika naon jika kaos lampu, lamun patroma kan sok aya kaos lampuan, kak cermotnya jika gitu. Atuh lamun daek turun ke laut, tiba sisir nawe loba naon ngaranna teh loba gurita, loba udang, kepiting, lauk macam-macam pokoknya mah. Jadi imahna anu urang deket ke laut, lamun nepikeun ka kalaparan, kita kacida pisan. Berarti eta jelema
bener-bener ngedul atau ada jelema hoream neangan gerak neangan kipayah atau neangan ker dahar. Inti nama orang laut mah insya Allah mau bikin ke kelaparan asal daik usaha daik gerak. Ya rane ngenah pisan deh. Enak orang yang ngadi. Oke bareto, basa kuring kerletik. Di dia teh loba nu ngalalauk make cara diportas. Tahun 80-an baru 80 akhir bareto loba anu mortas lauk tapi bareto ku pamarentah dicarek samalah dipariksa di garada jelema anu asup ka laut jelema kantong babawaanna di garada bisi mawa portas. Nah tapi aya oge anu dibenangkeun anu dimenangkeun ka lauk nyaeta make tua. Aya tua ada, aya tua leteng, aya tua akar. Nya tua teh, lamun dina bahasa Indonesia mah tuba. Tah, lamun ku tua mah dampakna teh henteu pati parah, henteu pati rusak kana lingkungan. Oge lauk teu nepikeun ka paeh pisan, teu mabok pisan, paling nepikeun ka ya mabok seutik asal lauk kaluar, manghap kaluar kakara di ala make lamit atau make serok. Gitu. Nah, kuring bareto di ditu sapanjang ieu. Orang bareto di dieu teh di tungtung palabuhan di Santolok. Nepikeun ka muter, nepikeun ka kasayang heulang nepi ka curugan. Tempat ngalalauk. Tapi anehna, zaman kiwari mah duka kumaha barudak, pangpangna mah barudak. Teu jiga zaman bareto kuring. Lamun bareto mah barudak teh ka laut. Ngalabebedilan ka kebon, ngalatutut ka sawah, nyair. Ayeuna mah barudak teh di titenan. Unggal kuring ka deukeut cara ka kawenehan ningali barudak ka kitu. Rata-rata zaman geus robah pisan, jauh pisan robahna. Ayeuna mah barudak teh loba ngadon maraen game, nyo HP kabeukina teh. Aye takarane deui tah. Deui deui takarane. Tuh. Ieu oge tah. Ieu rane. Tuh. Jika nama nama Ranena lagi di Arala deh, di Arala Ranena. Temen balik ke mah? Ranena loba jarang pun. Para ranyang Ranena balik ke mah? Ini mau boro-boro beak. Ayeuna jam sekitar jam 12-an jika nama. Ombak geus mimiti gagedean, geus mimiti pasang. Sabab biasana di laut mah jam satuan kalhur kakara pasang deui. Bareto mah keur jaman can usum mesin, parahu mesin nya kitu make layar. Jadi parahu teh nelayan teh tarurun ka laut pa beberang nyedek ka sore sabab eta anginna angin darat. Mun barato dina pelajaran bahasa, pelajaran biologi atau IPA merenanya angin darat eta da angin anu menebak di darat ka lautan. Mun angin laut, angin anu nebak di laut ka darat eta biasana peuting. Nelayan lamun tos ngalalauk di laut tah didorong ku angin laut. Kitu tah baraya. Tuh. Mimiti gagedean.